Gila ih si Apih ih kemana sih? Kita dia kan buru-buru. Dua molor deui si Apih mah sudah. Molor. Tuh kan si Apih mah nya. Astagfirullah. Kayak tadi mah buru-buru. Malah molor di wae da. Tuh hayo Apih. Arek-arek moal-moal je. Ami. Oh Mi. Ya kumaha tuh tunduh Mi ih. Ah molor di wae. Emang teu seueuh molor di kamari. Arek heula Mi, ti heula tunduh oge. Moal mangkat ti heula. Lah, gila. Namanya ti heula Mi ah. Tertunduh. Ah, tinggalkeun ah.